Deruda, apoy ayeuna yeuh. Tiga milik jajanan SD. Bisi SD di kuku. Cak tengah lacung mana barudak di kuku. No kegis kami ngadatangan heula tos si mang tukang cirambay nu bener-bener digembrong kieu ku barudak. Mantesan we udah meniloba nu meuli dah hargana teh mung 6 ribuan udah biasa nama di batu teh 10 ribuan heuh cirambay teh. Tong digabreskeun pemicinan duniawina sing loba jeung ciri ayeuna heuh. Idik ba 50 juta kali barudak ieu teh mah ngeunang-ngeunang teh. Aduh kan ieu si kami mah karek manggih cirambay sangeuna ieu tuh si ciri ayeuna lagi bener-bener teu bau hangru. Pokona mah lamun kayak teh dikukur cobaan cirambay si mang ieu. Cabana teh ge tukang cilore jeung sosis cenah tah. Orang ditinggali teh alay si mang teh geuning jualan odeng hargana teh mung 1000-an barudak. Ya lo mang teu salah ieu sapanjang ieu hargana mung 1000-an aya kami mah panjangna yang dia ka Cimahi aya teh mah. Anu silawakeun teh alay si aing mah meuni hipo pisan barudak geuna. Ya lo bener-bener di luar ekspektasi pisan ieu mah bener-bener ngeunah teu katulungan kana dicobaan juga. Kapung sotik geuning tukang cireng isi cenah tah. Aya ngamuk da si kami mamanya cireng isi